Welas asih kanu miskin, sumawana budak yatim, pada sebeku paparin, kadaharan jeng pisalin. Aku anka urang kampung, calik sata tangariung, tara angku jeng adigung, sanajan ka urang gunung. Kanu nyandang kasusahan, gering ejeng papatenan, ngalayat sarta ngubaran, ngajajapkeun ka kuburan. Manis saur manis budi, estu musti kaning jalmi, sajagat memendak deui, saerupi jeung parangi. Rarailir bulan purnami, halis nalir katumiri, waos lir inten biduri, salira harum wawangi. Estu kersaning pangeran, lain sengit di minyakan, keringet pada nandean, di parake sesengitan. Sakitu Nabi Mulyana, taya pisan adigungna, angkat pengkeren sohbatna, kalangkung handap asorna. Anggoan kersa lumayan, najan nungges ditambalan, kitu deui katuangan, banget pisan dikurangan. Betah dina kamiskinan, lain sabab tekagungan, ngahaja bae ngirangan, ngarah karidoan Tuhan. Pirang-pirang mujijatna, tawis kanabianana, Qur'anu nomor hijina, mujijat nupang mulyana. Tangkal nu perang dauna, disiram tilas abdasna, ngadadak loba buahna, sarta hirup satuluyna. Domba nu banget kurusna, sarta nalepet susuna, diusap ku panangana, ngadadak juuh susuna. Dina hiji waktos deui, sohbat kakirangan cai, teras bae Kangjeng Nabi, mundut cai anu kari. Caingan saketel pisan, taya deui anu lian, Nabi neuleumkeun panangan, dumadak tuluy manceran. Cai mancer loba pisan, kaluar tina panangan, sela-sela ramo pisan, cukup ku jalma rebuan. Kacatur hiji bedewi, ngadoja ka Kangjeng Nabi, nitah nyaur tangkal kai, sina ngomong cara jalmi. Tuluy tangkal teh di sahur, harita ku Kangjeng Rasul, tangkal datang ngagulusur, akarna teh digugusur. Ngadehes ka Kangjeng Nabi, uluk salam cara jalmi, sanggeus kitu balik deui ka tempat asalna tadi. Badwi teh ngan kantun heran, ningal eta kaanehan,
tuluy bae asup Islam kana bingangkeun panutan saliana loba deui mukjizatna Kangjeng Nabi mun diwincik hiji-hiji keur nulisna moal mahi. He Allah nu sifat rahman abdi sadayana iman teu aya deui pangeran lian ti anjeuna pisan nu ngadamel bumi alam ruwuh saeusina pisan nu wajib diibadahan teu aya nu nyasamian sareng abdi iman deui kasidna Muhammad Nabi yen eta utusan Gusti miwulang sadaya jalmi nu sifat kapercayaan bijaksana tur budiman bener unggal sasauran najan saur kaheureuyan ngatimbarkeun Kangjeng Nabi kajal masa dunya kabeh dawuh pangeran nu sohe nu wajib diturut nate hormat urang ka anjeuna dina mangsa jumenengna sareng sabada wafatna eta teu aya bedana du Gusti jungjungan abdi sidna Muhammad Habibi pamugi salira nampi kanuhina diri abdi. Abdi umat akhir zaman anu banget panasaran hoyong tepangadeusan sejatumut serah badan di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng indung bapa abdi ngiring Gusti ka sawargi.